وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ وَهُوَ رِجْسُ اللَّهِ تَهْتَأَنُ نِيُوبْكَنُ نُوتُسْ نِيُوبْكَنَ رِيَاحَ كَنَا سَبِرَنْ-پِرَنْ أَنْغِنْ Sing hade angin teh loba ngaranna aya angin simal angin kaler aya angin janub angin kidul aya 10 ngaran angin dinasara teh aya anu timbulna ti luhur aya anu timbul ti handap aya anu tina taneuh aya anu ti laut di laut ge di jero laut aya angin moal oyag-oyagan eta laut lamun di handap eueuh angin nu mantak nu jago mah para nahoda teh neuleu angin teh lain di luhur tapi ka jero handap ka jero laut justru di jero laut teh aya angin nu mantak engke laut pasang ka luhur engke surut ka handap eta teh diangkat na ku angin aya angin anu timbul na ti tengah-tengah aya anu ti langit aya anu ti bumi aya anu ti gunung macem-macem geus puguh anu ti kaler anu ti kidul ni ti kulon ti wetan mah ilah angin bahkan teu kabahas dina kitab aya angin anu sok kaluar di handap celeces eta nu leuwih bahaya mah sebenarnya komo keur ngaji mah haju tadi ngadahar uduk jeung endog geus eta mah angin racun teh mah aduh masyaallah macam-macam angin orang ya nu jelas saha eta nu niupkeun angin termasuk angin eta lantaran aya jelema dioperasi diopnam teu bisa hitut mahal orang eta hitut sababaraha juta hayang bisa hitut masyaallah ngajual mobil juta tadi dari tumpakan lantarannya nanti bisa hitut asuplah ke rumah sakit operasi langsung mobil hiji hitut mahal eta hitut teman tak besi hayang hitut hitut kan oh masalah daripada kurang ayo dioperasi di situ ngan siap-siap baik mamang engke diukna teboga batur siakuna memang bung diuk dini lah beda ambeuna kok balaman parawan hitut baik angel kalaku ulah parawan mah anti hitut kajian mules beteng ulah hitut aya teh parawan jadah yang hitut jasa jadi tahan pajar aman meureun ai hudang teh tit ya Allah masyaallah masyaallah gusti Allah neilah angin nun niupkeun angin teh gusti Allah mere kakuatan terhadap angin ti kaler ngageuleuyeung ka kidul ti kidul ngageuleuyeung ka kaler ti wetan ngageuleuyeung ka kulon ti kulon ngageuleuyeung ka wetan ieu angin dibere kakuatan ku Gusti Allah teu kaharti lamun angin cuma sekedar angin ko dibere kakuatan ku Gusti Allah lantaran angin mah sapira angin korenganan angin tea eta tea aya wakil malaikat karubiyun anu ku Gusti Allah ditugaskeun jaga jagaan khazanatil ardi was samawat urang sok hadiah ka malaikat karubiyun para ahli-ahli tariqah malantaran eta malaikat karubiyun teh titangga jagaan khazinatil ard nu aya di bumi nu aya di langit termasuk ieu panonpoe termasuk ieu angin. Jadi lamun angin tea centengna malaikat karubiyun maka ketika ku Gusti Allah diinstruksikeun, "Eh malaikat, bawa angin ti wetan ka kidul, bawa angin ti kaler ka kidul, bawa ti wetan ka kulon, ti kulon ka wetan." Malaikatna centengna tah pamimpinna mun di SD KM. KM-na asal toel we malaikat. Numan teh Kanjeng Nabi Sulaiman teh waktu kadatanganku malaikat maut. Cek malaikat maut. Waalaikumsalam. Neuleukeun bae tah ka jelema ka tamu. Eta malaikat teh disuguhan cai teh daek nginum suguhan da naon dahareun teh daek nginum. Jung nulukun bae ka tamu.
Yulukeun bae kuburan eta mun di Kanjeng Nabi Sulaiman. Teu kebel malakal maot kaluar pamit. Tamu nanya, "Tuan, aya teh saha?" Tadi tamu emang gua naon? Leuleukeun kula bae. Tuah, tamu ieu rupa-rupa biasa henteu lain deui. Bangunan leuleukeun teu kicep-kicep ka kula emang saha? Tamu malakal maot enteng jasa ngajawabna. Kanjeng Nabi Sulaiman enteng jasa ngajawab malakal maot tamu biasa sok nabuka dieu. Yeuh. Kalau kan neuleukeun ka kula bae kunaon emang? Dileuleuk Kanjeng Nabi Sulaiman. Oh. Malakal maot teh heraneun ka maneh. Kunaon emang? Lantaran geus dilareukeut meureun. Ugu eta malakal maot teh ngaharewas ka Kanjeng Nabi Sulaiman heran ka pagawean Allah. Kunaon emang? Lantaran jelema nu kula dideuleukeun teh eta teh 5 menit deui bakal paengan paehna kudu di nagara Hindi di India sedangkeun kuari aya di dieu keneh ieu teh di Israel teu kaharti kula mah. Malakal maot ge teu kahartian. Geus kajen ku kumaha ge tetep kula mandek ngajagaan bae di ditu. Sesuai jeung perintah Allah. Dekaharti malakal maot aya kula mah deka jago ngadagoan di ditu be jadina tulisanana di ditu paehna kudu di nagara Hindia di luhur batu. Geus aya malakal maot di mah ngadagoan ih dekaharti jelemana di Israel keneh. Nyana malakal maot geus cila bae di luhur batu di India ke bae nyana. Aye prak eta tamu teh ya tua. Kula mah sieun jasa lantaran dideuleukeun bae pangirimkeun angin bae jatuhan mah wauh jeung angin. Pangkirimkeun bae kula mah ka India ke kamana jeung coba eta. Atuh aya hayang kitu mah. Langsung Kanjeng Nabi Sulaiman, "Ya Karubiyun, hei malaikat Karubiyun. Sebagai pewakil angin, ya ka dieu ya, coba pangmawakeun dieu ya, coba ka India ya." Torojol bae angin datang ka dieu, lep dibawa ku angin. Siot datang ka India pas di batu tadi. Tek. Nah, ini dia. Masya Allah Karim, Maha Kawasa Allah, teka hartiku urang mah. Kos kitulah Gusti Allah, ketika urang deuk maot di Lampung kajen ku kumaha ge urang teh kudu ka Lampung bae. Dilarang ku anakna deuk naon bae ka Lampung deuk naon. Henteu aing hayang ka Lampung jasa. Deuk naon atuh ka Lampung mun kitu mah di Lampung keur usim-usiman ge henteu ieu mah. Kadu loba di urang, duku loba di urang, komo cau ambal aya di urang. Entah ini udah ke Lampung mah tuh bisa ditahan. Horenganan datang ke Lampung malah kalmaut gak kira baik. Nah sia. Ini tugas gua nih nyampe nih. Tuh kawah maha kawasa Allah. Mentah kulah sian sian. Ini jenang di Mekah sian di kapalnya masih paeh. Aju di ditu di Mekah pas sedak-sedak malah ini malah ke Mekah lah. Sian. Sian jaknya. Bejaan kurang. Ayo di dia nutup pas sedak-sedak ayo daun upaya. Lo banyak jan nu perang di Suria nu paeh di urang ge di Irak keur campuh perang nu perang teu paeh kunaon di Pasir Gadung Modar. Maha kawasa Allah ieu tuh urusan paeh mah lain ku perang lain ku kalaparan lain ku panyakit ajal idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqa ilah diondang ku Kanjeng Nabi Sulaiman angin. Bisa kukangin Nabi Sulaiman angin. Mantak urang ge kuari. Namun urang kataekan. Asal urang daek bae. Aya rumus. Ieu baca, ieu baca, ieu baca. Tidinya engke bakal datang malaikat Karubiyun. Ima langsung nanya. Wa ima isyarah-isyarah. Wa ima ngges bae urang bebeja. Engke beres. Zaman baheula mapan kos gitu. Aja lo manang ningong, nang ningong, nang ningong. Wuh, sapeuting aya 7 panggung. Masyarakat kagariungan bebe jaga kiai kiai lah tempat terserah kiai baik boh ceknya nama ing pangeran meren negeri kumahagun majeye gariung jasa ayo guys pada isya kiai asup ka masjid baca ayatna mali bejakeun kau ing ayatna besiku saya diwirin kaluar ke malaikat Karubiyun aya naon manggil manggil kula payahna angin angin sapu ta angin. Bereskeun 7 panggung bereskeun. Oh, be aku angin. Loba kajadian tah kos kitu. Masyaallah. Nurut angin.
kawali Allah mah ngan teu meunang sambarang. Mendingan nyanggakeun sadaya-daya bae ka Gusti Allah lantaran eta ceurikna bege mun diijabah doa kos kitu wali mah teu mah sabulan dua bulan. Yang cerikan diijabah doa isin ka Gusti. Hayu urang mah pan mun diijabah doa, wo tuh. Atuh mah geus teu jauh ka aing. Aing wali aing teh. Hey. Wali diomong-omong. Wa huwa allazi yursilur riyah. Gusti Allah teh eta zat anu ngutus anu niupkeun kana pirang-pirang angin lantaran geus aya wawakil-wawakilna berbagai malaikat. Tinggal ditoel bedep dikamanakeun arahna ieu angin teh. Dijelaskeun di dieu horenganan anginna busrom baina yadai rahmati. Angin ieu mah angin sebagai pengawal pangbubungah anu diayakeunana baina yadai rahmati memeh turun rahmat Allah diharepeun rahmat Allah. Anu dimaksud rahmat Allah teh hujan. Jadi Allah dek nurunkeun hujan teu langsung hujan. Ternyata Allah teh ngutus angin heula. Ieu angin sebagai busron pengawal ngabubungah ka masyarakat nu endek diturunan ku eta hujan. Qiraatna aya dua, aya nu baca nusron aya busron. Namun nusron ieu teh bi makna mutafarriqah ku damal mator. Angin-angin anu papisah-papisah dihareupeun hujan papisah teh teu ngagumuk di hiji daerah anu di Bandung, anu di Banten, Jawa Tengah, anu Jawa Timur eta teh ngaranna mutafarriqah nusroh. Lamun busron ieu teh pengawal sebagai pendahuluan hujan. Jadi hujan teh teu ujug-ujug hujan tapi dikawal heula ku angin. Jadi ieu mah angin teh angin rahmat. Masya Allah. Hatta idza aqallat sahaban siqala. Hingga angin teh mamawa sahaban siqolan mega anu loba mega anu mendung nu pohara mega di luhur hideung eta teh acai anu menang nyerot ti laut maha kawasa Allah syaribna bi bahril bahri bimail bahri. Kaula nyerot kana cai laut sak angin ditugaskeun ku Gusti Allah. Diserotlah cai laut ku angin tugas ti Gusti Allah dibawa ka luhur seut. Plek. Geus datang ka luhur nungguan instruksi ti Gusti Allah. Hatta iza aqallat angin geus mamawa sahaban siqalan. Kana mega-mega anu mendung anu gede geus hideung luar biasa. Takut si Allah, hei angin dorong kacikupa, hei angin dorong ke Bogor, hei angin eta mega dorong ke Jakarta, dorong orang Jakarta geus kicep kicep, kamana aingi libya, gasal geus deuleureuk di luhur hideung bae ge geus urang Jakarta mah, waduh aing de kamana ieu. Ai biasa nama mega teh didorong ku angin. Ku ari mah mega enggak dorong Jokowi. Berbeda ya mah. Aya bae eta mah. Pareng teh mah mega nama ge konde eta mah. Ieu mah mega didorong ku angin. Masyaallah, urang mah teu nyaho. Iyalah ayatna. Hatta idza qallat sahaban siqala sehingga di mana-mana angin geus mamawa kana mega anu mendung anu gede nu loba tergantung kumaha megana bae kumaha anginna dititahna ku Gusti Allah sok ka Gusti Allah bawa ka Cikupa bawa ka Bogor bawa ka Jakarta bawa ka Pandeglang kumaha perintah Gusti Allah subhanahu wa ta'ala.
Cok. Cok gara-gara turunkan. Sukona huli baladim mayit. Kaulanu agung ngucurkan karena eta mega ngahujankan karena eta mega. Libaladim mayitin kalau tanah-tanah anu tandus anu tata dina ngesrata jukut-jukut acan di hujanan kugus ya Allah. Fa'anzalna bihil ma'a maka kaulah nurunkin kaita negara karena cai hujan terus bae turun war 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 hasil tina hujan. Fa akhrajna bihi min kulli samarat maka hasil tina hujan sapoe dua poe ya karim kulai kua mulai jarara di min kulli samarat jukut-jukut jarara dinuti dimaksud ku urang suwet jadi badur jadi cente jadi ramat-ramat segala rupa jarara di pare geh jarara di jagong jadi buah tangkal segala jarara di hasil tidak hujan fa akhrajna bihi min kulli samarat sokeda ngagedean lantaran kadeuleu bakal layu diturunkeun deui hujan ku Gusti Allah sukna huli baladim mai tambah deui hujan deui tambah gede tangkal buah rumanis tangkal buah darmayu tangkal buah daging buah golek dan buah-buahan nu sagalana wahai geus puguh nu di sawah geus puguh nu di huma jarara di kabeh nah rahasiana ieu hujan diturunkeun di daerah eta sehingga ngajadikeun kana tatangkalan ku sebab Allah memperhatikan umatna deudeuh jeung nyaah cak Allah kana dalalahar ngadahar pare sangu ngadahar jagong ngadahar dangder hui dan lain sebagainya di samping eta bubuahan kurang kumaha deudeuhna jeung nyaahna Allah ka Gusti urang kunaon urang buang ka warah jasa hayu pikir coba kurang. Aya hiji daerah teh aduh ieu mah daerah teh hese jasa cai disebutna ge ieu mah sawah tadah cai ieu mah taneuh tadah cai heseun lantaran eueuh kali eueuh jalan cai eueuh saluran nyana mah nungguan cai bae sedengkeun cai mah pan teu bisa diondang emang cai bisa di SMS jamal bisa hayu SMS kurang mal bisa ka jadi kumaha ge teh mah urusan Allah. Urang paling geus sakieu doang ya biasana bangsa berberan kitu teh geus aya hujan tapi ieu mah encan urusan Allah. Biasana mah Oktober, November, Desember, Januari teh kan geus hujan ieu mah henteu labas ka ditu. Kunaon atuh? Maret, April, Mei kunaon aya hujan? Urusan Allah. Kunaonnya bisa kos ditu hujan ku pindah sih? Ulah nanyakeun ka aing ka ditu tanyakeun ka Allah. Aing mah teu wau jeung Allah. Kapantogeun hulu sia ku aing sia. Wah, kan yang Allah. Sia nama renanan mandak patani teriweun. Iyalah urusanana. Urusan soal hujan, masya Allah. Minta dibacakan Fatihah parantos pupus Kiai Haji Ahmad Ghazali Serdang bin Haji Abdul Hamid. Masya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لمن nyaritakeun tentang daerah-daerah anu biasa salalubur mah urang nyaritakeun di Lembang nyaritakeun di Garut Tasikmalaya Ciamis daerah subur nyaritakeun di daerah Bogor malah Bogor teh geus boga julukan kota rain. Eta teh kota hujan. Nah, ieu kan geus biasa teu aneh deui. Kuari mah urang deuleuh di daerah Serang belah kulon jalan cai eueuh. Sawah batela. Itu keneh pandegelang ka belah ditu pegunungan jalan cai di mana aya teu aya sawah mah tapi arah raya laleutik. Urang mun nyaritakeun boga sawah sabaraha aya meureun 30 kotak mah di mana di Pandegelang ulah kaget
Boh, cukup orang 70 kotak. Kamu mau tambah sugih jasa. Can pogo. 70 kotak. Barang di dalam kotak kanan 1 meter persegi. Letik kotak kanan. Lalu orang nyaritakan di Karawang, mau boga 30 kotak. Boh, lain lalagaan. Ngomong orang mana ya? Orang Karawang. Boga cana 30 kotak mak nges poharata. Wara geus dah lumayan geus. Geus sakotakna 1000 bae kali 30 kan. Berarti kan luas. 30.000 kilo hektar. Tapi lamun urang pandai gelang ngomong, kula alhamdulillah cenah boga sawah sabaraha 30 kotak. Ambo, kula wae ambo. Kula wae heulana deuleuh lah ka ditu barang di deuleuh ya Karim. Aduh. Aduh masyaallah. Nah, iya ya. Sawah-sawah anu tada hujan anu hese kana cai. Ieu keur cerita di daerah urang. Lamun urang deuleu ka Jawa Tengah ka ditu ka Salatiga, ya Allah ya Rabbi, pasawahan sakitu legana tapi pantai aya jalan cai, tada hujan. Bahkan di deuleu ku urang taneuhna semu putih. Yogyakarta ka ditu. Taneuhna teh semu aya lain pasir, putih. Lempung cadas hese tama kos kitu mah asal geus garing-garing nyaan hese ngabelentang kumaha kurang Jawa mah eunu putih pantulan tina sawah eta sakurang Jawa nu putih aya aing putih deuleu saputihna urang Jawa teu percaya aing malah pantulan tina taneuhna di jerona putih. Nah, mantul kaluhur. Hideung kana beungeut. Lamun ngagambarkeun tanah di Jawa Barat mah beuh, hese nyaritakeunana ti mimiti Banjar Ciamis Tasikmalaya. Kemudian ka Garut ka belah dieu terus ka Bandung. Taneuh teh geus hese nyaritakeun ka suburanana. Ti Bandung lewat ka dieu, ka Cianjur ka ditu ka Sukabumi. Ka belah ditu Bogor. Geus lewat ka dieu Tangerang termasuk subur lain lalagaan Tangerang. Wow, harajasa. Serang sakitu mah rada lumayan pandai gelang rangkas betung. Oh, kaitu kan lah urang nyaritakeun Jawa Barat mah pohara bae ka suburanana. Tapi lamun Jawa Tengah, Jawa Timur, eueuhna naonan? Ngan boga otak Jawa Tengah jeung Jawa Timur teh untuk mengelola palawija, taneuh nu kurang subur bagaimana supaya subur? Dikelola lah melalui otak sekolahnya nah. Hek. Dikirim ti Jawa Tengah, masya Allah jeruk ti Jawa Tengah. Kirim samangka ti Jawa Tengah. Kirim ti Jawa Tengah, Jawa Timur teki itu melon Jawa Tengah, Jawa Timur. Ditampung nama di Jawa Barat, kos urang Jawa Barat teh padahal mah pagawean urang Jawa Tengah, Jawa Timur, boga otaknya nama. Orang Jawa Barat teu kudu make otak cek cara jasa subur ieu. Deuk naon lain ngariweul-riweul. Je, pokona mah pelakan jadi atuh teu kudu make otak nya kana teh. Sia mah make otak aing mah henteu, tapi eleh kudu make otak. Nah, ieu keur cerita-cerita kasuburan nu mentek lantaran nyana mah kurang subur ngagunakeun otak di pertanian ge istimewa Jawa Tengah Jawa Timur mah kabelah dieuna. Pengusaha istimewa Jawa Tengah Jawa Timur, perpolitikan Jawa Tengah Jawa Timur nu keur main di panggung Indonesia Jawa Tengah Jawa Timur. Geus sabaraha taun main ti zaman Bung Karno, ka Bung Harto, ka Bung Gus Dur. Bung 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 bung. Jawa Tengah Jawa Timur, Jawa Tengah Jawa Timur boga otak. Keur carita urang kenyataan di urang, keur carita informasi luar negeri, nu boga perusahaan di Belanda, nu boga perusahaan di Amerika, nu boga perusahaan di Inggris, nu boga perusahaan di Australia, nu boga perusahaan di Jepang, mayoritas Jawa Tengah, Jawa Timur. Nu boga perusahaan di Jerman, mayoritas urang Jawa Tengah, Jawa Timur. Ayalah urang Jawa Barat, ayalah urang Padang, ayalah urang Sulawesi, bandingkeun jeung urang Jawa Tengah, Jawa Timur, moal meujeuh jeung moal mah. Otakna luar biasa. Bantah kuari nu keur main Jawa Tengah Jawa Timur urang mah kakarak boga hiji bae ge kamari ieu keur jadi wakil presiden teh. Wow, genjleung luar biasa padahal matrek eueuh deui.
Encan jadi presiden kuari kakarak ge naek di KPK doang ge geus genjleung sakitu doang ge. Can aya presiden urang Serang. Can aya presiden urang Pangodokan. Jore amat presiden lahir di Pangodokan. Moal menang-menang ngajeun kumaha. Leuwih parah deui aya deui presiden lahir di Delan. Jore nyasa tamah pan. Ambo budak. Eta kunaon jarore ngarannya Pangodokan, Delan, kemudian ka ditu naon deui teh? Eta nu juara jasa mah Kobet. Ya keur carita kasuburan ya. Keur carita kasuburan geus ulah dicaritakeun Jawa Tengah aya Jawa Barat. Nu mantak. Terkenal jasa julukanana. Terkenal jasa di dejeun karikatur Jawa Barat di Belanda. Karikatur Jawa Barat di Belanda isin urang lamun neuleu. Karikaturna kumaha? Make samping si korodong nyana aju diuk nusa beulah diangkat nusa beulah ditindihan sasimbut ngaroko eta karikatur di Belanda gede jasa deket perpustakaan Masya Allah ari kari urang Jawa Tengah karikaturna teh karikatur leumpang suku katuhu ngalengkah can datang kahandap jasna ditindin di dia kieu bari mureleng nyana neuleukeun kaharep eta teh kapan karikatur nu luar biasa berarti sangat penting jas geus teu dipake-pake acan pan aya jelema nu make jas sanajan harudang geus dipake bolon tamat nah ieu Jawa Tengah Jawa Timur nu mentak tetep bae moal meuhi ka urang Jawa Tengah Jawa Timur otak sawah nu tandus teu bisa dipelakan pare diotakan ku nyana melak naon ieu ayo anu hasilna dibawalah ka Jakarta urang Bandung mah heotan bisana tuit sia kuna heotan nah tundeuk naon deui lain itu pikiran sawah asal sawah mah asal ditancepkeun jadi teu kudu disurubuk-surubuk acan deh tanah kita tanah surga tongkat jadi tanaman weh Masya Allah tina subur teu daek mikir eleh lah terus kurang Jawa Tengah Jawa Timur ku teu mikirna ieu sebab senang kos di ba kos di Arab lantaran di Arab mah emas kabeh ieu dicekel jadi duit ieu dicekel jadi dirham ieu dicekel jadi real ieu dicekel jadi dolar minyak ambalaya teu malikir urang Arab kunaon teh senangna luar biasa. Geus dina senang mah tilok berhasil. Nu mantak baheula di zaman urang dahar hese, pake hese, rentul nu jara di kiai sebab masyarakat. Daerah kiai teh Jakarta daerah kiai, Tangerang daerah kiai, Serang daerah kiai, Pandeglang meugeus kobolain daerah kiai deui tamah, pokona mah tamah juragan kiai. Pandeglang mah geus kiai kabeh ka tukang-tukang becana kiai di Pandeglang mah. Ah, kana teh masyarakat dahar hese, nginum hese, pake hese, geus eueuh deui pagawean wiridlah ka Gusti Allah ibadah, ngaji ibadah, ngaji wirid ibadah dan lain sebagainya. Diberelah subur pangrusakan. Geus teu pikiranna naon ku ari mah. Eueuh nu wirid, eueuh nu hudang ti peuting, eueuh anu tuh. Geus eueuh paing geus. Wah, ambalaya. Eta ku sabab naon? Subur. Baheula mah nu mantak diangkat jara di kiai, jara di wali lantaran nyanana di masjid bae. Kunaon emang kiai di masjid bae? Nu kiai mah geus naon jadang deur eueuh-eueuh eueuh. Kuari mah pan melang urang. Nu mantak teu betah kiai di masjid kunaon? Di imah aya kue, di imah aya sangu bandeng ambalaya. Berkat-berkat mulut geuteun ka dahar eta. Segala daging ayam, daging macam-macam kue teh gitu, mobil can ka urusan. Baheula pan boro-boro mobil sapeda ge hese jasa. Mantak geus bae betahan keneh di masjid, mending wiridan tah diangkatlah ku Allah jadi wali. Ku ari mana diangkat jadi wali? Tak ieu mah keur carita nagara-nagara nu subur mah teu kudu dicaritakeun daerah-daerah nu subur mah Kangjeng Nabi nyontoan hiji daerah. Hei Ibnu Razim. Ulan. Pertanyaan maneh bahwa cek maneh kumaha si Allah eta nyieun deui makhluk sehingga hirup
dihudangkeun ku Gusti Allah aju digiring asa teu ka harti cek maneh. Maneh pernah henteu neuleuh hiji daerah anu tandus? Pernah. Diliwatan ku maneh? Pernah. Aju maneh sababara bulan sababara taun deui lewat kadinya pernah? Pernah. Kumaha berubah tante? Berubah Gusti Rasul. Aye baheula? Baheula mah tandus boro-boro aya tatangkalan hese jang nginum ge jang wudu ge. Aju menang sakatean taun setahun dua tahun kula liwat subur loba tatangkalan caicur tetep maha kawasa Allah. Iyalah gambaran di akhirat cik Gusti Allah. Allah lah anu niupkeun angin sebagai pendahuluan pangbubunga hareupeun rahmat Allah yakni hujat ku Gusti Allah. Angin titah nyedot cai dibawa ka luhur kemudian geus jadi reueuk jeung mega di luhur hideung didoronglah ku angin sesuai jeung perintah aing ka Kangjeng Nabi sesuai jeung perintah Gusti Allah. Didinyalah di daerah-daerah anu tandus Allah ngahujanan suqnahu libadalim libaladim mayitin sanggeusna turun hujan Gusti Allah maha kawasa fa anzalna bihil maa fa akhrajna bihi min kulli tsamarat. Daerah nu tandus ge nampung cai hujan kemudian jarara ditatangkalan boro-boro anu dipelak nu teu dipelak ge jadi kawasan teu Gusti Allah. Sangat kawasa cak Ibnu Razin mentek cek Gusti Allah. Kazalika nukhrijul mauta kitu keneh sakumaha hujan diturunkeun ka taneuh anu tandus kemudian ku Gusti Allah sanggeusna diturunkeun dijadikeun bubuahan-bubuahan tina tatangkalan-tatangkalan nukhrijul mauta kami nu agung ngaluarkeun kaula nu agung ngaluarkeun ka jelema-jelema nu geus pararaeh nu paehna di leuweung nu paehna di laut nu paehna di kota nu paehna di kubur di kampung nu paehna di mana bae anu kabawa ku angin beak ka handap dedeuleuan urang mah tabrakan kapal tabrakan kareta hancur nu di kitu beuteung buaya anu di beuteung maung dan lain sebagainya nukhrijul mauta ku kaula nu agung dikaluarkeun dihirupan deui cek Gusti Allah. Cek Ibnu Razin carana kumaha Gusti? Ieu teh sanggeusna kiamat Gusti Allah teh nurunkeun hujan salila 40 poe 40 peuting. Allah teh nurunkeun hujan heula breg ternyata horenganan hujan lain sahujan-hujana horenganan maul hayat bentukna kos cai mani. Tidinya pansakal ardu barulah kuburan geus eueuh laut tarita zaman engke mah eueuh gunung rata sanggeusna ku Gusti Allah dihujanan maul hayat bentukna kos cai mani tidinya lah bakal barulah sanggeusna barulah arasuk deui ka tulang-tulang nu aya di kuburan-kuburan nu aya di mana-mana tidinya lah tung malaletek sakumaha kosto ge cul-cal anu tatadina acak-acakan nu sukuna di masyrik anu suku sabeulahna di magrib ku Gusti Allah maha kawasa sanggeusna diturunan hujan teh dihijikeun deui ka dinya bleg nah hiji deui atuh tatadinya dibeuleum cara Buddha cara Hindu geus ajur dirinya dihijikeun deui ku Gusti Allah plak cal eueuh nu katinggaleun kabeh nu paeh biasa dikubur anu paeh dibeuteung buaya nu paeh dibeuteung maung anu paeh dicacak jeung jadi kitu lebu kabeh ngahiji brek ieulah gambaranana bahwa Allah nurunkeun hujan ka taneuh anu tandus. Eta mah pantaneuh mah eueuh nanaonan tatadina setelah diturunkeun kojarara di bahkan buahan ieu mah komo tatadina urang geus diayakeun jadi jasad kemudian dihirup deui leuwih gampang tibatan hujan turun ka taneuh anu tandus eueuh nanaonan kojadi. Kadzalika nukhrijul mauta itulah Gusti Allah ngaluar-luarkeun jelema anu pararae barang cul-cel hararudang kabeh wabeh ngagro kumaha ngagrona mambasana mimmar kodina woi
Sanu ngahudangkeun urang ti kuburan. Saanya nadahum Gusti Allah nyeluk. Olu kabehan ngadarerengekeun sanggeusna ngomong mambasana mimbar qodina. Ai prakaya suara hadza ma wa'adar rahman wa shadaqal mursalun. Kurang surat Yasin dibaca ngan kulantaran teu nyaho dibaca bae kurang. Korenganan eta teh engke bakal dipraktekeunana ketika urang hudang ti kuburan rata kuburan teh kabeh ngaromong membahasana mimer kodina soha nu ngahudangkeun urang ti kubur aya suara engke tepuguh di mana-mana urang ngadenge hadza ilah hararudang ieu hadza ilah hararudang ieu ieulah nu dijanjikeun ku pangeran ma wa'adar rahman yo wa shadaqal mursalun nu baheula nyaritakeun bakal aya alam mahsyar yeuh kuari bener para rasul tinggal urang anu yakin iman ka Allah iman ka Rasulullah sumuhun na'am ya Allah kabeh ngaromong muhun gusti tinggal si Ahok culak cilek si Ahok Bill Clinton Josh Bush bangsa culak cilek wadinya kapir si Taiwan culak cilek kabeh si siang maling seng kabeh culak cilek kurang mana am gusti sumuhun abdi iman ga gusti sok dibaca ayat ieu teh ku abdi iraha aing ngariung tapi abdi sok marah mun haju teu menang berkat nah ieu dipraktekkeun hadza ma wa'adar rahman wa shadaqal mursal. Ieu teh lamun cek ahli bilagah mah termasuk kana tasbih ngan ieu teh tasbih tamsiliyah panjang dongengna urang mun nyaritakeun tasbih. Lantaran tasbih aya tasbih mursal aya tasbih mujmal aya tasbih mursal mujmal aya tasbih balik aya tasbih tamsiliyah. Nu teu mondok mah moal nyaho. Moal nyaho cak aing moal ja aing geus ngaji hese. Mantak santri haju parohoan deui asal ngadenge bejah heueuh. Poho. Yeulah nu kos kieu ngaranna tasbih tamsiliyah sok bisa dijadikeun pribahasa. Tasbih tamsiliyah mah lamun di Alpia mah sok aya tah nyaritakeun anu kaduhung teh. Anu kaduhung baheula henteu bebenderan ko kuari jadi kaduhung baheula keur mondok aing henteu nyaan kuari dijadikeun ustad ka dieu hese ka ditu hese kaduhung mah kan tilok teu heula pandeuri kecuali tukang beca. Beca mah kaduhung teu heula can kaharti kan teu sia mun dikaharti di mana. Nah iyalah tasbih tamsiliyah masuk disebut peribahasa mah Sunda paling loba Arab loba subhanul yaum rijalul qod eta peribahasa Arab subhanul yaum hari ini engkau harus menjadi manusia yang gagah seperti anak muda gantungkan cita-citamu ke atas langit eta Bung Karno rijalul yaum subhanul yaum rijal god nanti engkau kelak akan menjadi pemimpin eta pribahasa singkil kuari engke bakal ngeunaheun engke tuh eta ta subhanul yaum rijalul god pribahasa lumun di Sunda mah loba jasa pribahasa teh duh lain lalagaan mun Melayu aya sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit. Nah, neta hulu sia. Sia menggeus can ngarti geus seuri. Sedikit demi sedikit teh bapa urang sacek-cek jadi hulu sia, jadi gede. Oh, jaheunya. Salah, sia ada lain kitu. Sia make eta na bae nu inget. Ya bapa sia teh henteu janggung jadi sia, sacek-cek sapeuting, sacek-cek sapeuting, sacek-cek. Kuari jadi segede sia, ditimbang teh bodé 70 kilo. Baiklah nasihat etik ban, etalah sedikit lama-lama jadi sia. Lain kitu salah tama. Saya mana ingat anu salah baik kan? Cikaracak ningang batu
laun-laun jadi legok. Nah eta pribahasa samudaya. Aya deui pribahasa Sunda. Pribahasa Sunda mambalaya loba jasa pacikrak ngalawan merak. Waduh. Pacikrak ngalawan merak mah pacikrak mah sapira manuk pacikrak ngalawan merak kajenteng di puasaan tujuh mulu dia moal menang sia katiku kumaha. Ulah. Eh lamun urang jadi jelema leutik aduh ngahareupan jelema gede maning ulah dilawan. Heuh, sama cek urang Sunda mah pacikrak ngalawan merak sia ngan modar sia kokosodan. Eta pacikrak ngalawan merak. Masyaallah, tu menuk merak teh aku kuncungan. Emang kuncungna anyar. Atuh tiba heula ta mah. Sekurang Banten mah. Weh, sia mah dia mah teu nyaho kuncungna emang nang meuli lain. Merak mah tiba heula kayak kuncungan. Asli berarti kuncungna. Siapa pacikrak ulah dilawan. Waduh budak kadu ketemu kadu. Je. Eta pan eta kadu ketemu kadu. Eta geus sarua. Beuh budak pariuk mangih ka kepas. Loba tadi Sunda mah. Oh, budak. Ulah-ulahna naon sireum ge budak, aya ka tincak-tincak teh mangegel. Eta pribahasa. Ulah kieu di mana sireum ka tincak ngegel? Beuh, paeh. Sia mah teh nyaho pribahasa. Wal masallah tu gue ya. Tuh, Masya Allah. Naya geser wabaye Gusti Allah teh nganam silken supaya kahartiku urang. Ulah-ulah urang dihirupan diku Gusti Allah sabada maut. Tanah geserata kemudian ku Gusti Allah diturunan maul hayat di hujanan sadunia. Anu bentukna kos cai mani dihudangkeun kemudian calcel okos toge kalaluar haju ngomong membahasana mimma raqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa shadaqal mursalun tah tadi di tamsilkeun ku Gusti Allah sakumaha kaula nu agung teh ngahirupkeun bumi anu tandus sabada katanduna satadunda katandusanna sabara taun mah haju ku kaula diturunan cai. Tina cai etale terus ngeyembeng haju jararadi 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 bubuahan bubuahan berbagai bubuahan bisa dinikmati teteh bubuahan teh nah kadzalika nukhrijul mauta kitu keneh kaula geh bakal ngahudang-hudangkeun jelema anu geus parareh minal ardi ti kuburan masing-masing. Kukaulah wanak suaman amran abasuhum dihudangkan deyian. Dihirupkan pil yaumil akhir engke di akhir. Etatea kakawasan kaula. Kawasana kaula ngahudangkan jelema. Nutata dinages ayah. Haju pae. Haju dihudangkan dey. Dihirupkan dey. Loh. Gampang. Tibatan. Ngajadikan. Cajadian. Nutata dinag. Oh. Sama sekali. Sakumaha kawasa kaula ngajadikeun jajadian nu diturunan hujan jadi kawasa kula ngahudangkeun manusa-manusa jelema-jelema nu geus pararae diudangkeun leutik sama kos kitu mah masyaallah kakawasan Gusti Allah tentang pembuatan manusia teh kurang geus kanyahoan Kangjeng Nabi Adam eueuh bapa eueuh emma Kangjeng Nabi Isa mah aya emma eueuh bapa. Aya di lembur bojong mah aya emma eueuh bapa. Sarua teh ge kos Kangjeng Nabi Isa. Cerik datang ka imah kunaon neng cerik? Ieu beuteung jeung geus 5 bulan. Atuh reuneuh mah biasa awewe mah lain kitu cek nyana bapa na eueuh. Emang ka mana paeh teh naon? Teu tanggung jawab. Bojong tamah kos kitu rusak. Berabe teh mata. Nu jelas aya tapi pelakuna. Nah, ialah para hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang engke bakal seperti kitu. Allah ngajelaskeun kieu maksudna la'allakum tadzakkarun. Harepan naranjeun kabeh teh supaya areling mun geus eling iman bejakeun ayat ieu teh ka kafir. Bejakeun ayat ieu teh ka Yahudi ka Nasrani. Nu mantak dakwah mah lain cara urang di majlis taklim, lain dakwah di masjid, lain dakwah di kalangan mukminin, mukminat tama dakwah teh hanya untuk memperkuat keimananana doang. Bahkan lamun motifna teu beres mah lain dakwah tamangan sakadar hiburan.
dakwah mah tuh Nasrani di gereja dakwah. Cara saya serius sikti dakwah teh di gereja. Lamun urang nyaritakeun si Abdul Aziz nu kamari ka urang teh dakwah teh di gerejanya nama atuh. Sanggeus da pasturna nanya 1 2 3 dan selanjutnya pastur tungkul, sanggeus da pastur tungkul, kemudian ditaranya kapan ku jamaah, kunaon ieu pastur tungkul, nyana teu rek ngajawab sehingga didesek ku masyarakat nu aya di gereja. Sanggeus da didesek, cak nyana kalau saya jelaskan nanti kamu akan ikut saya. Biarin, coba pengen tahu. Ketika ditanya apa itu kunci surga, wama huwa miftahul jannah, ditanya ku si Ajid, begitu ditanya miftahul jannah, timimiti zabur, datang ke Injil, Taurat, Injil, Quran, miftahul jannah, la ilaha illallah. Mantak lu orang geosok, miftahul jannah, la ilaha illallah. Ondo, teman. Sholat nte, tama bang, tama kipu doli, tama gos gitu mah. Ya Allah ya Rabbi, ingnya homib tahul jannah la ilaha illallah. Coba gali ta la ilaha illallah. Iya mah, pakai nong nang ning nong. Mib tahul jannah, hasil mib tahul jannah la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah kabeli apaan sa belon tu juga. Tama kunci sorga, udah sok ningong ningong. Kebeli kunci mobil gua. Nah, eta pastur langsung ngucapkan mulai dari zabur, pasturna pernah baca zabur, pastur pernah baca Taurat, pastur pernah baca Injil, pastur pernah baca Quran. Dari seluruh kitab samawi, miftahul jannah la ilaha illallah. Maka dengan demikian, terserah kepada anda sekalian yang ada di gereja, saya akan masuk Islam di hadapan Syekh Aziz. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kunaon atuh lain bendu sa gereja asup Islam kabeh. Hidayah lain lalagan. Eta Syekh Aziz nu diurang teh lain lalagan, lain jelema leutik. Asup Islam kabeh. Syekh Aziz kaget. Engke kumaha lamun dipertanyakeun? Menta kala luar kabeh geus jadi muslim muslimah. Terus janda diondang asup Islam. Nya mun lain pangkat wali imah keur cerita somprana moal bisa. Tah kebelah dia necaknya nak tetap anda silakan masuk Islam, tapi karena pemerintah sangat mencurigai dan memata-matai, ketika keluar salib tetap dipakai. Di Amerika keluar tetap dipakai, kajero dibuka sholat. Iyalah berjuang Syekh Aziz lain letik-letik jelma. Nah, iyalah kadzalika nukhrijul mauta la'allakum tadzak. Dakwahkan coba di gereja, dakwahkan coba di kuil, dakwahkan coba di kelenteng, dakwahkan coba di kalangan-kalangan Yahudi jeung Nasrani. Ieu karek dakwahnyaan ngan nu dakwah model kitu geus kudu pasagi. Ulah kudoli mah ulah kapun. Geus maningan ka Cisukupa bae, ka Cikupa, ka Cisoka eta bae lah paling jauh Cisauk lah. Geus khawatir jana lamun dibawa ka kelenteng khawatir. Kebalik lain mau berkat naon hiyoh deui. Aduh masyaallah. Jadi geus kudu kelas. Numantak ketika Gus Dur baheula masuk gereja, wah dikapir-kapir ku kabehan. Cekulak kok kitu amat sih teu jauhan sejarah para awal.